Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak sareng ibu guru anu kusim kuring dipika hormat, sareng rerencangan sadaya anu kusim kuring dipika cinta. Langkung ti payun mangga urang sanggakeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos marengkeun urang sadayana dugi katiasa patepang dina ieu acara. Alhamdulillah urang tiasa kempel di ieu tempat dina kaayaan sehat walafiat. Palawargi anu kusim kuring dipika hormat, saat sateacana tepangkeun Wasta Abdi Asri Ros Ardiani ti kelas 11 IPS 2. Dina waktos sim kuring bade ngadugikeun kumaha pentingna hirup sehat kanggo urang sadayana. Urang sadayana kedah atanapi wajib ngajagi lingkungan sareng awak nyalira sangkan ditebihkeun tinu sagala rupi panyakit. Kumargi kitu, urang kedah ngalaksanakeun hirup sadidinten ku cara nu sehat. Mersihkeun nyalira atanapi ibak, mersihkeun kuku, nyikat tos nu rutin. Eta anu disebat hirup nu sehat. Conto nu sanesna micen runtah kana tempatna, nyiduh heula di mana wae. Batuk atanapi bersin kedah ditutupan bahamna. Saupami sadidinten urang ngajagi kebersihan, awak urang bakal bersih atanapi suci tina sagala rupi kokotor. Bersih teh hartosna bersih sucina urang sareng lingkungan di sabudeureun urang. Urang kedah mika cinta kana kabersihan supados manah urang teh suci sareng bersih. Para hadirin sadayana, rupina dikecapkeun sakitu anu dipika hatur, kirang langkungna mugi tiasa dihapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.